Hayu besti tuh ieu teh geus peuting geura. Aya nu apal tuh ieu jam sabaraha. Kalau masak mie, atuh da tita tadi ieu teh panon teu daek peureum-peureum nya kalat naon teuing. Tuh sigana mah hayang dieusian ieu teh. Lamun geus dieusian mah pasti bakalan tunduh ieu teh. Tuh ditahan-tahan tita tadi da teu kuat ieu teh geus lapar. Tapi da moal dina naonan ieu teh nya, si Mina teh moal dicengekan soalna bisi nyeri beuteung geus peuting. Tadina mah ieu teh diet besti nya, percaya teu? Kudu percaya heueuh. Tuh geurana. Peuting ieu teh jabaningan ek disanguan deui. Da lamun mie hungkul teh ieu saeutik moal wareg. Kudu dimian. Coba lamun geus dieusian mah geura si panon teh sok tunduh sorangan. Langsung tibra we heueuh peureumna teh. Da geus naon? Geus pinuh beuteungna. Tuh geuningan teu arasa geus asap we deui ieu teh si mie tuh. Ieu mah hayu acuang disanguan ieu teh meh wareg heueuh. Tuh besti hayu nuhun tos nongton videona.